Kami sebagai pamajikan lain teu pinter ngarawat diri, lain teu hayang meuli skincare anu mehong ka dokter kecantikan supaya beungeut ini glowing. Tapi pamajikan menyesuaikan heula duit ti salakina jeung ngutamakeun kapentingan kabutuhan anak-anakna. Teu kedah nyebat istri matre. Sekali lagi ini bukan masalah duti. Cukup dengan bapak-bapak bersikap manis kepada istri. Henteu banyak diomongeun. Peka kana kacape pamajikan. Dadi imah teh atuh capek gegeroh nyeuseuh beberes ngurus budak. Cing atuh daek berbagi tugas. Bantuan di imah komo dipangmeserkeun seblak walaupun kursa porsi. Kami mah sebagai istri sudah bahagia. Tuh pan, sesimpel itu pak sabenerna mah. Hanya saja loba keneh anu masih egois bapak-bapak teh. Capek balik gawe kalah nyoo HP, main game. Ari pamajikan diantep di rondelan ku budak embung kalah rudet bari beungeut cemberut. Tolonglah pak, jangan biarkan rambut kami putih sebelum waktunya. Jangan biarkan kokoloteun ini memenuhi beungeut kami yang sudah hinyai. Ringankanlah beban kami walau hanya dengan semangkok bakso.